17 naon? 17 naon jana? Agustus. Sikolot. 17 Agustus. Aturi weuh marawa jam panah ka jero masjid. Salat 17 Agustus omean ku silain. Rokaat. Rokaat jalu. Aye 17 Agustus mah eta mah naon hari? Raya. Hari kemerdekaan 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka bangsa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka. Tuluykeun ka sae bae lagu kebangsaan. Selama hayat masih di kandung badan. Hilap. Hilap. Tah maneh mah kieu. Bacakan teks proklamasi nu dibacakeun ku Insinyur Soekarno. Bisa. Sok jang. Proklamasi Pancasila. Proklamasi. Proklamasi. Atuh tong camplang proklamasi. Hayang apa Insinyur Soekarno ku memacakeunana? Proklamasi. Proklamasi. Bisa deui. Sok uyuk disusuna ngaran deurak. Geus boho ka era ieu manusa. Sok tuluy. Sakit. Ya boho deui. Proklamasi. Kami bangsa Indonesia kini menyatakan tong geus apalkeun heula bisi salah heuh. Kasep leres. Salat anu 5 waktu eta utamikeun ku urang sarere anu mangrupikeun ayeuna pokona hijrah leres. Leres. Nu tadina tara salat jadi getol. Salat. Nu tadina salatna sok ngahirkeun waktu jadi awal. Salat. Awal waktu. Nu tadina salatna sok sorangan jadi getol berja. Sok maneh berjamaah. Ujang lemur teh di mana? Tangerang. Di Tangerang aya masjid dua. Seueur. Masjid naon nu deukeut ka imah mane? Almarhum Abu Yauci. Osok berjamaah di dinya aya taranu berjamaah. Jarang. Maghrib sabara jajar di Ciletak. 5. 5 hade. Isa 4. Ngurangan euy. Subuh. Setengah jajar ge subuh mah aki-aki hungku. Maneh ka mana subuh jujur? Sare. Edan sugan. Sare. Hayang sukses berjamaah. Hoyo. Kohkol alus, bedug alus, nuadan mulus, insyaallah sukses, amin. Amin. Sabab muadin di setiap masjid, laksana komandan di setiap kesatuan batalion, satu batalion prajurit sukses di komando sarong komandan. Komandan tegas lantang, angkat senjata. Gerak, maju, jalan. Sora naon? Bibir. Tentara sok make naon? Sepatu. Berarti sora? Sepatu. Bibir aing kehen. Ka aing rekan sepatu. Sora kiai nyontokeun sora sepatu sing ngeunah ka aing teh. Dendam hirup teh. Leres jang. Bayangkeun lamun komandan batalion ayeuna usiana geus 80 tahun di tapensiun mung keukeuh aya ngomando, pipi kemong, gigi ompong, nangtung ngarampil, ngomong balik lepas ngomando, angkat senjata, gerak, manyun nyalan, ngawaromal prajuritna, moal, takunan sia subuh jadi setengah jajar. Buah-buah maneh subuh diciletak adan sok ngenalkeun aki-aki. Bener. Indah teu lamun adan ku aki-aki. Henteu. Henteu.
Koh kol nengkang ora kabasuhan beduk seweh kahujadan wadan aki-aki adan subuh hujan ngarilincik batuk deui indah moal trek tek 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 blok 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 trek tek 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 blok Assalatu hayrum minan naum. Cek ibu-ibu di mah Gusti sakit TPPN atawa adan atawa bangbung hideung. Lain surah seri maneh mikir. Sok pemuda nu adan kasep. Koh kol nangka kolot bari garing bedug manteng mineng kapoe indah moal. Wow. Koh kol nangka kolot garing bedugna manteng kapoe wae indah moal. Indah. Indah. Kulung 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 bisa sabisa na but titah na kal bodo kalah ngawaduk but adan jang tuluykeun namahan deui sia mah 50.000 ujang karek 40 sok tuluykeun Allahu akbar Allah di pertama oh sok Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahilham. Eta tita adan kala takbiran. Sok maneh maneh maneh. Allahu akbar. Allahu akbar. Geus takbir deui wae eta ge. Ari adan beda teknik jeung takbirna kaduana panjang lain panokan. Tuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Lain diparonokan sia teh. Sok coba ujang versi ujang adana. Tong nuturkeun akang bisa edan deui. Singeunahun. Allahu akbar. Allahu akbar. Hebat. Tuluykeun ngeunaheun euy. Allahu akbar Allahu akbar Alhamdulillah ternyata punya potensi. Ada mutiara terpendam dalam ciletak. Potensi alhamdulillah amin. Ada ciletak masih desa Cijatin tuh? Masih. Oh, masih tuh, Kang? Oh, kan baiklah. Nu penting urang boga potensi amin. Mumule eta teh modal ti Allah geuranjeun. Tadi yo ulah dipake samarangannya. Kumacarana sing mindeng dikumandangkeun adan kin bakal turun kanya Allah ka anjeun siapa tahu diangkat jadi muadzin di Istiqlal amin amin amin. Versi Nangrang
tong tuturuti ka batur sok sabisana we. Sok jang. Yo, tukang adan teh bakal menang kamulyaan ti Gusti Allah. Sabab tukang adan teh bakal menang kadeudeuh ka nyati Allah, tukang adan teh bakal dirindukeun ku surgaan Allah. Hoyong dirindukeun ku surga. Sok jadi muadin, jadi muadin. Diadah, diajar, diajar. Ngan tukang adan beresiko memang menang kadeudeuh ka nyati Allah jeung Rasulna, memang dirindukeun ku surgaan Allah. Ngan tukang adan resikona dibenci, dimusuhan ku iblis. Daek teu maneh jadi musuh iblis. Daek. Yakin daek? Dipegat sabalik ti dieu. Ngagem da babaturan. Oh, jadi geus songgeun babaturan. Maneh daek teu jadi musuh iblis. Teu. Ah, iya batur nama tak hees tiap subuh teh sieu mah. Yah, kasep punten. Iblis teh bakal sieuneun kuna sok adan teh sieuneun komo adana istiqomah hareuse. Pan Kangjeng Nabi teh naros ka iblis, saur Kangjeng Nabi, ya iblis kam adau ka min ummati, hei iblis awe musuh besar anjeun ti golongan umat kaula. Iblis ngajawab al muadzinu lillahi fi khamsi shalawati. Tuh jelema nu sok kumandangkeun kalima adan di setiap lima waktu salat fardu eta musuh besar kami. Anjeun ngumandangkeun adan tiap waktu ku sora nu ngeuna siga kieu jadi musuh besar iblis. Daek. Teh. Si eta mah keukeuh henteu. Daek teh jadi musuh iblis mani. Daek. Nah, bakasieuneun kumaneh di mana-mana ngong adan cok sakali deui. Da ngeunaheun aing teh, terngiang di telingaku lah. Allahu Akbar. Begitu nguping suara adan kitu cek iblis kumaha cing. Hareudang, hareudang, hareudang. Panas, panas. Tuluykeun keun bae. Panas, panas, panas. Selalu. Selalu, selalu. Panas dan hareudang. Cek saha? Iblis. Tong reret ka aing keh eta tuh. Hareudangeun iblis teh kasep ngadengeun adan teh. Mataku pujuh ibu bapa di mana orang boga bangunan anyar, rek dijieun imah, rek dijieun toko, rek dijieun ruko, memeh dieusian tempat tinggal, memeh dipake usaha tiap juruna adanan heula. Bener. Bener. Ngarah naon? Kausir dengan sindirina eta iblis nurek jahat, jin kafir nurek jahat ngaganggu kana usaha jeung rumah tangga urang. Leres kasep? Leres. Sok. Nopal adan. Ayo, ayo. Persi nangerang. Sabisana kasep. Ngarah jadi musuh besar iblis menangkanya kadeudeuh ti Allah tercatat dalam daftar dirindukan oleh surganya Allah sok. Sabisana tong kudu laun tarik-tarik lalaunan ya sok. Allahu Akbar. Sok dihalangan mana sorban aing. Oh iya sok dihalangan. Itu sakali heula maneh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sada adan di jero kubur, sita mere kurebkeun mayit geuning, bari cokor negeter. Allah. Heuh sakitu bisa na amin ka payuna masing bisa amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Malu iya duh luar biasa. Ngan siri kita aya kacek adana. Naon gagalna? Adana bari peureum. Ari adan beunta. Lamun maneh adan peureum ke pas beunta mik geus ku sinopal direbut. Tuluykeun. Alhamdulillah. Hijrah. Tadina urang subuh sok kabarengan bari hees, ayeuna mah urang nu ngomando waktu subuh ngageungkeun batur ngajak ngalaksanakeun milampaso salat. Bahkan pupujian heula memehna teh geuningan nya. Areling, eling, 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 eling. Umat eling umat ning eling umat umat-umat areling asa kitu singeuna eling areling eling umat muslim muslimat hayu urang berjamaah jamaah salat duh
Innalillahi apa juga hajak sholat tuh harwe akhil. Sholat pardu estu kewajiban. Orang kedidun kang ngopi bekelun. Orang jaga di aerat. Areling, eling, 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 eling. Umat muslimi muslimah. Alhamdulillah. Tak aya deui kasep ancaman lamun jelema ningakeun salat pupujana aya weuh. Sahajalma nu tinggal salat lima waktu turun dihajah, mangka dibales eta mangka dibales. Oh, di kamana kon? Ka jalan. Siapa maksudnya meureun dibalasnya jalan teh ku gilining, lain dibales kitu kehen. Mangka dibales jalan. Astagfirullah. Ieu pegawai PU kabeh ieu mah. Mangka dibales dilanggengkeun dina neraka jahanam. Naudu billah. Sok kasep sarolat sing getol nya. Mimitian urang hijrah tina salat, nu tadina sok bersorangan jadi berjamaah, nu tadina ngahirkeun waktu jadi awal waktu, bahkan terhebat ngajadikeun kiparat adalah jelema nu sok intidor salat ba'da salat. Apal intidor salat ba'da salat? Bejaan toh, bejaan. Rek mere sabaraha kai? Intidor salat ba'da salat teh kieu ngadagoan milampakeun salat fardu sabada ngalaksanakeun pirang-pirang salat sunat. Sholat tahiyatul masjid, sholat syukur, wudu, qobliyah, wah, jeung tobatna, jeung hajatna, der teh berjamaah. Tah eta nu diintidor nu dagoana teh sholat farduna. Hebat jelema kitu? Hebat. Leuwih hebat di samping nyalaksanakeun berjamaah, meunang kiparat kana pirang-pirang dosana. Amin. Amin. Ya Allah ya Robba Alamin. Hijrah. Naon jeung jang? Hijrah. Pindah. Eco. Bade hijrah mah eco. Alhamdulillah sing hade ka salakina ulah sok popolotot teh, sok popolotot ka salaki. Sok nyebut naon ka salaki euceu? Salaki sok maca salam tara. Hei bapak-bapak anu baroga ka rumah tangga, ti ayeuna ka hareup nu tara biasa maca salam, ayeuna mah jadi maca salam alhamdulillah. Kumaha salamna? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya ahlal bait. Ketukeula pintu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya ahlal bait. Keselamatan, keberkahan dan kasih sayang Allah untukmu, hai penghuni rumahku. Kada salah tungtung sia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya ahlal kubur. Ke harudang sia ti astana. Jawab ku oce, kumaha jawabna? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya babar rahmat. Oh kakandaku yang tercinta. Oh Arjunaku. Osok tara ibu kasalaki kitu osok tara. Di masalaki gogorowokan ge. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buing bang sia teh. Ma buka panto, jalan dapur nyaah menang ngepel ti hareup mah. Nah, rek hese mah ke jam 2. Salakina muih ka bibir, nyeret-nyeret panto dapur hese wae. Ma geuning sarua panto dapur ge hese. Lah, olo-olo geus teu nyaah bedol tulakna ti luhur da muih ieu. Kade ceuh hijrah. Mana hijrah euceu? Hijrah euceu mah ayeuna kieu biasana salaki nu sok ngajak, salaki sok ayeuna ngajak ka euceu, ayeuna mah malam Senin malam Jumat teh euceu nu nawaran ka salaki, arek moal. Insyaallah. Kumaha carana? Salat. A barade. Kitu we ngajak ka salaki mah tuh. Ima diajak teh ku salaki lain-lain buru-buru hararese. Mah. Ayeuna teh malam Jumaah. Heuh, wingi nyaho naon kitu? Mah. Ih, sia mah deukeut-deukeut gorokan bingbang. Mah, saur Kangjeng Nabi lamun sapotomon suami istri sorajeung boga ganjaran ngabunuh 70 Yahudi. Ah, 70 kamarge malam Senin 40 can kakurebkeun. Nu gelo. Mah, Akang tararunduh.
Padahal Kangjeng Nabi nganjurkeun eucek di mana urang diajak ku salaki walau alat tanur, bawa ning kudu taat ka salaki walau alat tanur, ceuk paribasana dina tonggong onta der ari usaha mah. Ustad eueuh onta di Cijati mah ge kebo, naluhur kebo. Apan di Tegal kebona keur diangon, bawa kebona kana rungkun heula. Walau alat tanur cepari basana salaki balik na saminggu sakali poe Kamis ngajak di dapur dar ari teh sieun leduk mah. Salaki teh balik poe Kamis lohor geus balik jam 2. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akang geus balik poe kieu. Mohon pagawean beres manor bageur, gaji mah beres kabeh. Ari barudak ka mana nyi? Arulin ka imah aki jeung ninina. Geus dilainitna. Karek bieu. Ari balik sok jam sabaraha? Kewe jam 5 memeh magrib. Ayeuna tong pangsaase nya. Ah kumaha akang we da kedah taat sami nawatona ka caroge mah. Ditulakan panto dapur ku salaki dar pipir hawu. Ari pas 5 menit pamajikanna unggas ingus. Akang eta sabau beuleum daging pas direret cokor salaki asupkeun hawu sabeulah. Atuh ulah kitu-kitu teh. Sok aya nama hijrah euceuk. Biasana urang ngaladenan salaki di kamar teh lumayan, eta sapre geus eueuh perekan, tungtungna geus sing perengkel dibeleukeun atuh mila meuni rayap. Teu cara malam pertama semerbak mewangi kamar teh bagaikan taman bunga, nangis gableg anak tilu bau hangseur. Ti ayeuna kareup mah hijrah malam Senin diganti saprena kunaon Lady Rose. Malam Jumaah My Love. Hijrah eta geus sarua nyaler seset. Katiluna catatan ti Gusti Allah lamun urang hoyong ngajadikeun hamba anu ngahontal derajat mulia tercatat sebagai hamba anu bahagia dunia akhirat kumacana kasep wajahadu fisabilillah naon cenah wajahadu fisabilil berjuang berkorban di jalan anu dipikarido ku Gusti Allah kunaon bi amwalihim dengan harta-harta naon cenah dengan harta-harta harta-harta bener teu kasautamana fakir miskin jeung anak yatim. Yatim, aya yatim nu hadir teu? Mana? Mana Jang? Yatim? Ujang yatim? Bener yatim Kang? Kadia. Ya. Sorban dibikeun mun bener yatim. Dah. Bade kadia. Mana yatim? Ayah, kadia. Sok kadia kasep. Nah, dia. Nah. Sok jang, kadia jang. Alhamdulillahirabbil alamin. Sok jang tuh. Kadia jang. Supaya keuna kana sasarannya leres. Sok maneh ngeser saeutik kadinya taduaneun. Sok palih deh jang. Palih deh calik. Kaitu. Cicing jang, tong turun cicing, belah dia teh. So. Sahana mi kase. Wawad kari Abdillah. Ibu aya kene? Aya. Ari bapak? Teu aya. Ibu tos nikah deui can? Can. Rek pikiran mah. Lain surasori kudu pogo. Duka. Oh duka, lampu hijau tenang. Ya. Kasep bi amwalihim dengan harta kasa fakir miskin anak yatim rek mere sabar ka yatim pan maneh boga bana ti aing 50.000 tak dibikeun kabeh sok rek 10 rek 40 rido na sabaraha 2.000 edan eta dianggap WC umum maneh rek 10 rek 40 10 ribu padahal lamun maneh merena 40 ribu ku akang digantian 100 ribu ayeuna kene sok pikir-pikir deui rek 10 rek 40 40 nah make 40 sabab rek digantian tah moal katipu kunu kieu da manehna teu ikhlas maruk aing rek katipu kunu kieu jadi mikir deui sok da 40 ge mah digantian ku akang jadi sabar tulusna 40 dan 40 kembali digantian. 40. Ke 40 rek dibikeun. Rek 10 ribu rek 40.
40. Hayang naon 40? Hayang ganjara. Ah, mana ganjarana saur Kanjeng Nabi? Ana wa khafilul yatimi kahataini fil jannah. Kaula bakal ngareneng siga dua jari kieu jeung jelema nu sek mere deudeuh nyah ka yatim. Hoyong ngareneng sareng Baginda Rasul di sawarga. Hoyong. Hoyong keng sapaat Rasul di dunia ayeuna keneh keur anjeun. Hoyong. Mudah-mudahan anjeun ngala elmu sing digampangkeun ku Allah. Amin. Amin. Potensi urang sing berkembang, amin. Amin. Ya Allah ya Robba. Alamin. Bae leungit 40 hareup ge bae. Bae. Ridho. Ridho. Ikhlas. Ikhlas. Lillahi ta'ala. Ta'ala. Moal ngunek-ngunek ka aing. Moal. Moal ngomongkeun. Moal. Ah, cak sia. Ha. Nopal. Mana rek mere sabaraha ka sio? Duit maneh 40.000 keneh heuh. Heeh. Rek 10 rek 30. 20-20 we jang ongkos. Oh, 20-20 atuh dibayar kabeh sia teh meureunan. 20.000 wae sesaran urang 20 kitu. Hmm. Oh, mohon. Tuh, tingali nopal. Sana mieu teh tadi teh? Muhammad Qori Abdullah. Sahari-harina sa? Deden. Oh, Deden. Jang Deden mah kasep 2 menit di dieu diuk geus meunang duit sabaraha 60.000. Ti sieu 40, ti maneh 20. Hebat teu? Hebat. Cing tarik hebat tuh. Hebat. Hayang maneh rejeki siga Deden? Hayang. Maot bapak maneh. Pan yatim sieu mah. Hah? Kok sok atuh mending babari duit mending naon? Mending keluarga kumpul. Mending keluarga kumpul. Mending babari duit bari bapak panya umur. Tah kitu atuh tuluykeun. Sok geura bikeun duit na atuh dikeukeuweuh wae duit ti saha atuh ieu teh? Aye duit tadi mana? Nu 100. Ke ka mana duit aing kudu ngagantian make heulaanan. Tadi nu cepet duit mana ti aing? Ah! Setiap bari sibikeun ka dieu 40. Baik di bawah 10.000 balik ka imah. Nah ceuk aing tadi gimana taksi asak aing teh ngomong teh ka maneh teh? Tulus satrek 10 rek 40 jadi ciremayan kitu aing mah. Sok ikhlasnakeun bae rek 20 rek 40. Rek nu 10 wae nu tadi teh. Aku mah wae. Aku mah wae. Heukeun belahnya karunya nya. Sabaraha tuh kasep? Keun bae jadi 50.000 ti sio sabaraha? 20 ti Ujang 30 nya keun bae jadi kabawa ka imah 20 bae. Nya. Ya pulangan nya. Tukurkeun. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Dengan hartamu kamana we cenah kasep? Fakir miskin anak yatim dan duafa, pembangunan masjid pondok pesantren eta teh garapkeun urang sadayana, donatur urang sasaran, donatur urang sadayana leres. Leres. Sok sumbang infak sedekah jariah kadinya. Duh, ieu pesantren perlu parebaran ieu tanahna, wakafkeun. Pesantren butuh keur ngabangun batap urumna, sodakoheun, jariaheun, tuluy alhamdulillah. Ustad punten abdi mah boro-boro bisa kitu, lain raja tanah kudu ngawakapkeun, lain raja duit puku ayeuna sodakoh jariah ku duit anu gede. Saur Allah moal ngaberatkeun hamba kami wa anfusihim dengan jiwa raga. Dengan naon cenah? Jiwa raga. Di luhur sausapram. But ti hanap sahibas dampal ti gigir sagiling cingir ti tengah saaya-aya jeung bulu-buluna bener. Bener. Oh tos buluan. Tos bulu. Cing aing kepo. Galing lempeng. Galing. Galing berarti heuh. Nu maneh galing lempeng. Duka. Kur ditempo ku aing sugan sama. Oh, aku mending disebutkan, mending galing, mending lempeng. Lempeng. Tapi budak rajin ke salon. Tiap poin minggu diri bonding, disemoting. Galing lempeng. Jandayaan. Oh, gunil. Mana kasep, anpus di wajah raga teh dua panon. Dua. Panon. Jadikeun eta panon pikeun ladang amal kasep jihad fisabilillah tetepkeun kana ayat Allah ayat Qur'an tadi teh ayat tanziliyah tuluy tetepkeun kana ayat kauniyah nu kareret nu katempo sing jadi jalan eling ka Gusti Allah sing tumbuh kembang ka Gusti Allah ka imanan urang amin mulai jalan tapakur tuh daun oyag heeh eta ka aing meuni heeh mohon atuh sia mah
daun oyak kunaon ku a angin syariatna sanungersakeun angin hakikatna Gusti Allah oh tembus tina panon dohir kana basiroh paningali hate awas eces jentre ieu hate panona kanungersakeun hakikatna nyata Gusti Allah Allah ngan kade cenah kasep tingali tuh lampu hurung teu hurung aya naonan make hurung aya lampuan tapi dahe aya naonan kasep kabel aya kabelan aya lampuan aya cangkokan ku aing sakalian make hurung aya naonan den aya listrikan aya listrikan sanusok ngahurungkeun listrik teh nopa PLN PLN na kasetrum hurung moal moal hurung PLN na kehet ngan kana lampu jadi pa pae matak di mana lampu pae mentok song surak ucapkeun innalillahi wa inna ilaihi rajiu saha nu pae PLN lampu kehet ieu mah lamun parem lampu teh palem risik sok surak sok coba sok coba aku mamane surakna. Coba Den. Sudah Den masih serian bareum lampu. Brai lampu cang ucapkeun naon? Alhamdulillah. Oh, panon urang awas kana hakikat ngarasakeunana, bareum lampu hakikat teu kersakeun ku Gusti Allah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Brai lampu cang kanikmatan ti Allah sumping deui. Alhamdulillah. Ngan mi HP cenah kasep saur Gusti Allah eta panon ulah dipake maksiat ka kami ulah sok dipake tuang toong. Ulah sok dipake tua toong. Pernah noong nu mani? Can. Nopal maneh pernah noong nu mani? Can. Can. Den. Can. Pernah noong mapai belik imah batur malam Senin malam Jumat? Tara. Oh suku ya tara mah kita sok tuang toong dinya. Noong-noong di moa. Oh da tara. Alhamdulillah. Berarti selamat panon urang tina ma? Siat. Bungah teu bungah teu? Bungah. Bungah. Tama ka bungah cicing. Aing rek nanya, jawab nu jujur. Bohong irung maneh manjangan 20 meter. Tapi lamun jujur menang pangampura ti Gusti Allah. Mending bohong mending jujur. Jujur. Yakin. Yakin. Jujur yakin. Yakin. Siap nanggung resikona. Siap. Pernah noong dina HP. Sok bohong irung manjangan 20 meter. Mun jujur dihampura ku Gusti Allah. Pernah saliwat. Benang ku aing. Nah, sia usapan banget naon. Cicing sia. Maneh mah 50 meter lamun bohong irung manjanganna. Kabayang teu irung 50 meter? Kabayang. Kabayang. Awak di dieu keneh irung geus nepi ka ditu ka desa. Pernah noongna HP? Pernah. Mineng atawa sering? Mineng. Ruksak. Den. Pernah kabawakeun ku batur? Pernah. Oh, kabawakeun saya eta sok tobat ka Allah. Ya Allah, ya Allah, abdi tobat. Abdi tobat. Moal noong-noong di dina HP. Moal noong-noong dina HP. Lamun, lamun HP-na lobet. HP-na lobet. Pinuh batuna rek kumaha? Cicing. Cicing. Pinuh batuna rek kumaha? Main game. Ya, sewo pilihan main game nya kasep jadikeun panon urang teh jihad fisabilillah ulah dipake maksiat tapi pake nempo kana diperintahkeun ku Gusti Allah boga ceuli boga aya daunan weu aya leuleus heuras sedang leuleus heuras heuras edan sia sinopal daun ceulina heuras teu biseun sare nyangigir helm teu asup nujang leuleus heuras wah leuleus si Deden mah oce jang Deden ceulina leuleus dibonceng teh ka pasar ka kadupana ka ditu da sapanjang jalan kekelebetan ceulina teh leuleus heuras sedang sedang keur naon gunana ceuli ngadangu ngabedakeun sora teh ku ceuli
manuk diciptakeun ku Allah beda jenis manuk beda jenis kicauna puruk tutut jeung ti kukur sarua teu teu beda kumaha ti kukur di sadana biasa tong dikorikeun ti kukur makeun bae teu tias ti kukur wog bae syariat ti kukur kumaha sadana den ieu teh kenapa Quran ceuli sokeun bae sabisana dikukur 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 aja teh ngagaruan dikukur ngagaruan bikang sok dikukur jalu namanya gukan dikukur dikukur aya gukan tungtungna dikukur guk aya jaluna ye bikang mane apal motor Mio apal ninja apa apal oh ninja Kawasaki 4 tak kenal pot megapun Mio apa ninja ninja bibir aing kehead coba kata tangga mobil ayat tilu nak jadul jeng all new panasaran isuk nu dipanasan tenu jadul apa nu all new teku ditong mobil nak kau bari ngagini ikma capek gunakan celik rengekan setater nak sabab mobil jadul di mana setater di bantan gancang hirup sadak merek ngajuru he kakarek hurung beda jeung Honda Jazz all new injection. Entong da aing geus setiran kehe teh mah ngaduh. Celinya. Alhamdulillah. Nini 120 tahun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saha eta? Abdi mah nopal. Cageur nopal. Cageur mata ka dieu ge. Lain mate nopal nyalinyit ti kamari Gusti, pulang anting wae kacai. Saruana ninina saliwang incuna budeg. Hayang naon? Pangmeurikeun oralit. Oh, karbit. Ya kan duitna? Ya. Bere 10.000. Nah, si Nopal teh lila meuli oralit teh sakitu warung gigireun. Aya 2 jam balik. Nih, ya karbit teh. Baru oralit teh geuning kieu ayeuna mah ngeguruh. Itu kumaha carana? Jauh nini mah, mapai-mapai. Material narutup ieu meunang ti tukang las. Ieu teh kumaha carana karek wauh oralit ieu mah? Kana caikeun kana gelas. Dianjelomkeun ku sini kana gelas, ngaburuk-buk. Oh, kieu meureunna. Tuluy diuyup. Eta diuyup cai karbit. Aya setengah jam reaksi. Alah, nopal geuninganan kieu oralit. Lain ngeunah kana beuteung jadi dibunghak. Jeung liang tai aing asa panas di ku siapang damarankeun aya naonan. Didamaran bujurna ku si Nopal ngajol. Ada cai karbit kieu ada goblok. Aduh Gusti Agung. Mun sora bapa-bapa 60 tahun cang di ta sora najang tah di ditah. Ari cek abah mah kieu cang. Mane ulah kikituan ngewa ku tatangga mun rek kawin-kawin mun moal ku ujang ari ku abah. Budak 10 tahun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak uih ngaos. Balik ngaji. Ka mana mamah jang? Mama tadi nasa tepan tahajud langsung ngos Quran teh bapak mah ibak nate tara diangir. Ngirakeun pajuh teh pajarkeun aing rewog.
Maneh tadi ngaji maghrib. Ngaos sopatahan ku Kang Riki. Naon hancana? Jim jabarja, jim jabarja, mim jer miharo jabarhar, jim jabarja, jaja miharja. Artis kehet damatu, bener hancana. Bajabar bapak, jabar pada lo, pes dudal jabar da, bapak duda. Pajarkeun heuh sia. Tadi maneh beurang sakola agama? Sakola. Naon pelajaranna? Bahasa Arab. Petel ku bapak? Sok. Non bahasa Arabna sakola? Madrasatun. Siswa? Tilmidun. Siswi? Tilmidatun. Lonceng? Jarosun. Nurugdug? Mudun. Karena kayak budak kecil. Bahasa Arabna imah? Baitun. Panto? Babun. Janela? Subakun. Dulurna mi? Bihun. Pak, tadi ujang maghrib jerik. Kunaon? Ujang terek sholat ke masjid dicarekan ku bapak-bapak. Nah, pada ujang nacan di sunatan. Sabar kasep ke berjamaah ngisi sunatannya. Nya, Pak. Ujang menyeri hate. Nah, ari ujang pada candi sunatan ngilu sholat ke masjid dicarekan. Gening itu loh, bagus disarunatan tuh sarolat tuh dicarekan. Keur usum di Cikalong ngejalan ngapalang sabar hirup mah. Ari bapanya Kak Ujang. Komo we kasep tong boron ngis komalanang dalam dunia baheula keun rahim ibuku bapa sok ditempoan sampe geus sakali mah. Ah geuning ana mah gondrong. Loba omong sa disiku ku aing coba. Bener bapanya Kak Ujang? Bener. Geuning kamari malam Jumaah lampu pareuman. Lain ku bapa aliran ti PLN. Ah manya PLN teh teu di helm kalah kokoranangan we ka emak. Ari nu adina budak awe 8 tahun di teangan. Oh, rame salaki jeung pamajikan. Ngadat salakina. Tuh, jeruk. Urus budak teh abang-abang ku aing ditinggalkeun wae. Cik, beberian aing usaha inung nasing jeruk urus budak. Oh, itu. Iya, nyen budak teh menang sorangan, menang duaan. Ku teangan tuh keduaan. Ari lohor majikan muka janela rek ka handap di pipir aya budak nu 8 taun nu awe teh keur cicing di pipir bari ngalamotan hulu hayam nyai sia teh ku harianan teh teangan kumaha jeung bapa maneh Gusti ka itu ka dieu sia teh teu iraha di dieu ti jam 7 mah keur naon keur ngalamotan hulu hayam tong sok ngera-ngera inung Gusti tamarakan hirup teh tuna baskom loba keneh nyi dagingna jungcu. Mung ah mahayang hulu nawe di lamotan ngarah naon gelis suganwe atuh mahayamna hirup deui cek saha sate hayam di lamotan hulu na mata hirup deui penting bapak ngaharewos ka mama lamotan hulu na ngarah hirup deui kesia make seuri komo si eta mah make seuri sagala naon ieu nikmat urang boga ceulit teh kasep alhamdulillah sebagai rasa syukur jadikan modal jihad fisabilillah wajahadu fisalib bi amwalihim wa anfusihim ku ceulit urang kuma diwalar ku baginda rasul alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama anjeun kudu campur gaul diskusi jeung para kiai para alim ulama jeung ceuli anjeun sing sering dikupingkeun kana fatwa-fatwa agama alhasil para pemuda pemudi silahkan engkau sekolah setinggi-tingginya kejar gelar S1 S2 bahkan doktor sekalipun tapi ngaji ilmu tali paranti bikin bekal ibadah ulah ditaringa oh ngararaji kadenya kasepnya ya amin amin ya Allah ya Robba alamin alamin ngomong-ngomong jam sabaraha pas jam 12 kurang 2 menit ini jam sim kuring hadirin wal hadirat rahimakumullah mudah-mudahan sasireun sabeunyeureun urang hoyong ngahontal darajat anu mulia di hadapan Allah hayang tercatat sebagai hamba anu bahagia dunia akhirat 3 pesan dari Allah 1 alladina amanu urang kudu jadi hamba anu beriman bahkan menumbuh kembangkan keimanan ningkatkeun keimanan urang ka Gusti Allah kaduana urang kudu jadi hamba anu hijrah tina salah kana soleh tina maksiat kana taat tina kedul kana rajin alhamdulillah katilu berjuang berjihad di jalan nepi ka ridha ku Allah dengan harta dan jiwa raga kita. Mangga satu acan bubar urang ngadoa heula mangga. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammadin. Amin. Tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha
wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma fi ilmillahi salatan daimatan namiatan bidawami mulkillah salatan tunzina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat وتطهرنا بها من جميع الشيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وأجري يا رب لطفك الخافية في أمري ونفسي ومالي وأهلي وأولادي وأحبابي والمسلمين أجمعين أمين Amin, amin. Ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin. Waftah lana fa innaka khairul fatihin. Waghfir lana fa innaka khairul ghafirin. Warzuqna fa innaka khairur raziqin. Warhamna, warhamna, warhamna fa innaka khairur rahimin. يا دليل الخيار دلنا على طريق الصادقين واجعلنا من عبادك المؤمنين واجعلنا من عبادك المسلمين واجعلنا من عبادك المتقين واجعلنا من عبادك المحسنين واجعلنا من عبادك المخلصين ربنا تقبل منا صلاتنا وتعبدنا وقيامنا وصيامنا وتحشعنا وتوباتنا ربنا يا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalaminarrahmanirrahim. Maliki yawmin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.